Brai muka lawang kepura bagja. Nu ditunggu-tunggu rawuh, nu dianti-anti parantos sumpi. Awis asih karena seni tandanya karena budaya. Satacana dirigihkeun tur dilenggahkeun dina tempat anu parantos diabikeun ku pribumi Bapak Apong sakeluargi. Yuk kurang bagyakeun tuturkeun prosesi upacara adat Sunda ti putra Sunda Sawawa. Upacara adat Sunda di Kawitan. Tempat prosewike pangbagi kabingah hati kabingah ti keluarga Bapak Apong sakeluargi urang rajah ku rajah pangbagi hati waju sampun wahapunten manawi tatamu saha rumaos wa leleda sakedap antosan heula wa mundut kasalira suja ngemparkeun bewara kasakumna balarea sampun wa ngemparkeun nu sumping tuh atra ngaleut ngalabring dergending geura ramekeun damiang geura papageun urang payung geura bukakeun urang payung geura bukakeun urang payung geura bukakeun yang lawang kabagjaan pangbagya di putra Sunda Sawawa os saja tining wayang benjang ladra ing lumampah kandas mana teras pati penak pala hati lunggu timbul bikin hati cirilah lanang sajati jajak tapi milih tadi pengantin pamit ini masih satria tadi diberi rinten sinari anu disebat perwira panawan kebela dosa satria andalan bahasa pencin di benteng negara satria andalan bangsa pencin di benteng negara Rusewi Gajah Mada satria andalan pilihan berjuang Sri Sunda keturunan Obodi anggo hiburan mewujudkeun aduh asa bingung dia batu ali geus dipake tarumpah make oh ya kantung kaneron jeung wadah hidangan geus aya aduh ai si ambu ka mana nya ambu buru-buru sambu duh itu ratu geus siap raja geus datang ai si ambu ka mana teh wilujeng anjing sadayana ama-ama ieu abah ambu ditinggalkeun ku ai si ambu yang mahaji iya saya aya abah wah kalakah more ayo
Lain di cewek duit tuh. Udah kalangka di udah kalangka bahagia wiluju sepi katamu mengerindi bahagia wiluju sepi katamu mengerindi Wilujeng sepi sadayana Wilujeng sepi Wilujeng sepi Wilujeng depan kasadayana Wilujeng sepi Aturan Wilujeng depan kasadayana Wilujeng sepi Wilujeng depan Wilujeng sepi calon pengantin kapayun biasa kapajikan prosesi keluarga makan aturan Wilujeng sepi Wilujeng sepi aturan wilujeng sepi bagaimana diapit kukulawardi wilujeng sepi pengantin wilujeng sepi bagaimana Sagringkang di lawang pamor awon papasangan antara nu datang jeung nu nganti cakdarana heula ieu pangbagia tampi ku asih kembang kalungkah heman Belami dianti-anti kalungkeun malaikat deudeuh siloka telining asih dukung si maka ngarasa kiwari geus kumulung nyambuana gelembutan banget malati karena ati sampaka mekarna dada tarate mapaes hate simbol siloka neng kapayun mangga kapayun nyarira dikalungkeun kune kang kalungkeun kembang kaheman pangbagia di salira anu calon misalnya mangga leuweung anu masakan atos jam setengah gitu kan diabadikeun kuno kasih mangga atuh enak ning sungkem ning tunggul nah atosan ayeuna 2 jam setengah atosan heula karena sae fotonanya alem yo so saya nama bapak besan bapak mangga payun sareng ibu mangga calon besan kapayun neng